Bismillahirrahmanirrahim. Siap? Kemana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ntegak du arto sing laloba duit nah. Tapi nu ngajawab salam nu teu ngawaler mudah-mudahan sing nyeri huntu. Sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuli korma di kardusan daun salam jeung opak ieu jalmi loba pisan hanyakal ngajawab salam kurang kompak. Melak jati sisi leuweung diceboran make cai bisi tadi keur malaweung cobi ajaran sakali deui. Siam? Siam. Araya? Siam. Nu nyanghunyar aya? Siam. Nu sila aya? Siam. Nu embok? Siam. Nu nyepeng budak? Siam. Nu teu gaduh artos. Iya. Nu gaduh hutang. Iya. Nu ngajawab salam nu gaduh hutang ya Allah mudah-mudahan engal dilunaskeun. Amin. Nu tarik amin berarti nu gede tanagana. Tong sudon. Aa sound system efekna alitan. Ehna tutup we. Yeus kana tadi kembalikeun deui. Tah. Cek. Tribal angkat salit. Lanjut. Jam setengah genep. Alhamdulillahilladzi ahala nikah wa nadaba ilaihi wa harrama sifa wa wa'ada alaihi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al aya sadaqallahul adzim wallahu a'lam bimuradih. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman rogiba an sunnati falaysa minni al-hadis amma ba'du. Urang singkat tekenging dipanjang-panjang moal seueur bubuka sareng mubtada patali waktos parantos sonten abdi bari teras ngabujeng angkat ka daerah Bayongbong Garut resantos dua wengi abdi teu acan nungsul. Wengi tadi abdi jadwal di daerah Cipatujah. Tadi pagi abdi jadwal ngisi dina acara Muharraman masih di daerah Cipatujah di desa Ciheras. Uyos tenaroskeun oge. Langsung abdi meluncur ka dieu. Alhamdulillah. Ya berkah kersana Kang Ustad Wahyudin tipalihan salawu. Anu ngondangna nu gaduh sahibul alfukahna Bapak Awas berserta Ibu. Nining, iya sohibul walimahna tah geuning dipayun aya Bu Nengsih, Bu Nining. Bu Ening, mohon tak iya nu bade mayar abdi teh. Iya pangantin baru anu bade menempuh bahtera rumah tangga hidup baru Neng Tite beserta Cep Ade, alhamdulillah meni rapet calik nagai pangantin. Aihon, ningali Bu Ening ge sareng Bapak Awas benten aya nuju hajat mah. Dang dosna oge ibu penampilan anak beda ti biasa. Nah, jadi kan sami bade pangantenan mung bentena sekedik ari Cep Ade sareng Neng Titu mah bade bulan madu ari Mang Awas jeung Bi Ening mah rek bulan alaeun kitu we beda teh. Ari panganten keur mageus geulis atuh Ece digelis-gelis geus kasep dikasep-kasep wajarlah panganten mah nami nage raja sehari ratunya sehari. Doakeun ibu ieu panganten rumah tanggina sing runtut raut sau yunan kacai jadi baraseuh di mana-mana ge kacai.
Nu dipihormat kersana pengatur waktu panata acara ieu Kang MC na sanes. Mohon teka tawis atuh da di masker. Mohon garing kasep ece. Mohon kasep alhamdulillah meusan. Mohon aya oge teka kantun tim security. Tita tadi ti bareng lungsur abdi tina mobil tos ngajemput jadi menikat riweuh ieu aki-aki teh. Si raja ni papakeun teh kunu pompet nya ompong ngelepet. Atuh mangawas teh nu ngajemput teh gerapa muda nu karasep. Yeuh atuh da nu ngadeketan teh rupa rompet teh mundur. Ih kita ngeceu da isukan oge salaki urang nu ngora ayeuna ta ieu ge cek ade ayeuna lah gagah kasep teh isukan mah bakal jiga mang security ieu. Da kan berubah ece boro-boro ku awak, boro-boro ku jiwa jeung raga. Ayeuna status cep ade jeung Neng ayeuna tos benten. Mun kamari mah parawan, aa bujangan, tadi tos nikah ku tali pernikahan tos benten status Neng tos jadi pamajikan, aa tos jadi saraki. Oh, dikeureuyeuh pasti Neng teh bareuh. Na moal kieu wae aceh. Gaduh putra beda status deui, Neng jadi mama, aa jadi bapa. Budak teh ibu, budak kan deui. Neng berubah deui, Neng jadi nini, aa jadi aki. Moal kasep wae, nu kasep sok kasap, nu geulis sok juga belis engke mah aceh. Allah wasali wasali mubarik alai. Atuh nuhun Akang MC, nuhun tos berjasa Kang Abdi tos masihan mik ya ka Abdi. Da mesing Abdi tepikeun ka engke peuting. Oke, okay, Bu meureunan Abdi teh cicing we ari mik can dipasihkeun mah. Atuh nuhun Akang MC, haneut ye mik teh tilas akan. Naon seuri wae eta jiga nu bogoh teh security eta. Meni teu pugum di salting geraca. Ini salting kita tadi ada kepuku aja surah seri wake up di teh. Kudu dihormat kersana para alim ulama, para ajengan, para kiai, wabil khusus guru urang nu aya di kampung Gunung Jambe desa Cikadongdong kecamatan Singaparna kabupaten Tasikmalaya provinsi Jawa Barat, berarti cuman satu provinsi Kabupaten Benten sareng abdi abdi mah Kabupaten Pangandaran. Ibu terang Pangandaran? Iya atuh Neng urang bulan madu di Pangandarannya sok kubu haji insyaallah kanggo Neng disayogikeun bilih bade bulan madu sareng AA mangga siap aya hotel Pondok Idola silakan buat Neng masuk gratis keluar bayarnya. Saya belajar seuri wae. Mene era abdi. Duh, acak teh setiap kali keur seuri we. Jadi abdi teh panasaran timbul pertanyaan sebenarnya ada apa sih di hati security ieu? Duh, teu keprok sagala geus acak. Aleh ni pede gitu. Jangan-jangan ada rasa cinta ieu. Sayibul ajal, sayibul walimah, Bapak Awas beserta Ibu Ning yang berbahagia panganten. Oke jamaah sadayana regreg sabab di dieu Mang Awas nuju hajat nuju syukuran nikahan putrana dieuyeuban ku warga disumpingan ku warga. Ibu ikhlas ka dieu? Rido. Teu dipaksa ku Mang Awas. Tos dipasihan tuangan ku Mang Awas. Acan. Oh, rekana abdi ge sarua teu acan geuceuh. Aya cenah di bumi ucuk muhun teu dilolongit Bu Ning teh nyuguhan ka abdi teh sebangsa ning kueh dikelek dikeleran tapi teu dibukaan. Aya kueh panganten teu dikeureutan ucuk muhun kan syukur alhamdulillah wios ibu teu dipasihan tuangan leuteun tapi Bu Ning masih hari yang berharga apa pengajian
Ibu Wius tekeng ilmu oge nu penting eca tiasa angkat kade ikhlas maksad bade milari ilmu teu ngarti ngarti syukur henteu wae keun eca mudah-mudahan sing janten kahadean da ku angkat bari ikhlas ibu tos gaduh penghargaan saha anu masihan penghargaan sanes akang MC sanes anu gaduh hajat tapi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wius ibu jauh di jug-jug anggang diteang ngalengka sampean ngepat panangan padahal di bumi seueur ayeuna padamelan yakin eca Allah masihan harga apa harga ti Allah jalan ker ka surga dibikin ku Allah ka Ece. Syarat kudu angkat kana pangaji. Jadi ayeuna nu ngaji ibu tos dipasihan ku Allah jalan ker ka surga. Alhamdulillah. Neng Tito Cep ade tingali gera panangan panganten mah ceuk. Ukir. Di punikat mewah ceuk. Ye tenda geunan mangawas ceuk lapang di saungan. Mahal mayar nu kieu teh. Tingali tenana ge meni mewah negara yo tiga sayang odeng. Moal keneh mayar ieu daripada mayar abdi mah ceuk. Moal ceuk moal ayeuna ieu murah pasti 10 juta lebih. Tena ieu teh Kak Bima yang 6 juta ge ditawar. Cek mana awas cenah hampura Bu Haji entong mahal-mahal hitung-hitung ke abdi mah anggap we baraya cek abdi siap mangawas abdi setuju ngan hampura abdi reksa sadu deui wayah nabu ning mangawas keur kieu mah eueuh dulur eueuh baraya kitu we cetang kudu ikhlas ece ari ece ka dia ikhlas ari ibi ka dia rido mainnya abdi ti panganaran jauh-jauh ka dia teu ikhlas jeung teu rido ka dong dora meureun ece komo lamun abdi niat ka dia datang hayang neangan duit teu abdi mah canu ece datang ka dia abdi teu maksud rek neangan duit da abdi teu leungit duit bade naon atuh ece abdi nyekal mic ieu mah dibikeun ku MC ngacaprak di hareupeun ece ngacaprak di hareupeun security abdi tujuan hanya satu abdi mah hoyong kenging am amal ece lain apa astagfirullah aladzim astag tah si eta kuna teu make tiung koneng tah meni tarik tah ka ciri tah meni jiga nukeul ka abdi atuh aplop cenah euy ieu si macam menikatin sadis itu cahaya urusan naon masalah naon jeung abdi meni keuheul gitu meni Ece hampura ari ece ieu di alam dunia teh sadaya ge calon ahli kubur berarti ece teh moal hirup salilana hiji waktu urang teh bakal kembali ka Gusti nu rek dibawa maot ku ece amplop atawa amal nah geuning ka abdi nyebut amplop ece boro-boro amplop ece nu harga nangan ukur 500 perak mohon bu sok ece boga imah gedong mata kula sok dipake sombong boga imah jangkung mata kula sok dipake adigung boga imah luhur kula sok dipake kumuh luhur geus maot mah moal dibawa ditinggalkeun cep adek neng hampura mun neng titeu ayeuna berani melontarkan kata sumpah balas mogoh balas cinta ka cep adek apa kata neng titeu aa aku berani bersumpah cintaku seabadi mungkin aku rela sehidup semati demi aa pret ah wadul podol sero anger salaki maot mah ceurik sieun teu payu deui ceuk salaki maot biasa nosok dikekepan anger neng moal milu dikubur mun kitu sehidup semati teh eceul salaki maot eceul milu dikubur mohon bu apa yang pantas kita bawa mati ternyata nu bakal dibawa maot ku urang lain amplop lain dunia lain harta nu bakal dibawa maot eueuh deui iwati amal urang danu maot na oge urang ceuk lain soleh ceuk maot mau amal soleh soleh maot engke mau amal usaha soleh ge hayang mawa amal ceuk karunya mang soleh ceurik teu mau amal ka mana dipaok ku mang awas nu dicanak mah amal maka abdi Allah tujuan ka dieu mang awas hampura Bu Ning kun cenah tadi di subuhan ku Bu Ning abdi teu ngaleut ngukur wajit hiji kunaon cek Bu Ning Bu Haji juga nu geuleuh lain geuleuh Bu Ning abdi ieu memang perut mah eceuk teu bisa diajak kompromi lapar soal eceuk hayang sagala dihuapkeun ngan abdi teh mikir dua kali cuk ningali wajit hayang ngahuap tapi inget ka salaki aya kue sagala di ditu teh rek diuapkeun teu tulus da inget ka caroge mata hampura Bu Ning itu nu di tengah imah teh kardusan ieu
tangga maneng mata kudu aya musyawarah dina rumah tangga antara salaki jeung pamajikan dina hal teu sabaraha tapi jok disok jiga nu sapira. Teu sapira tapi matak jadi mamala. Abdi rumah tangga teh eueuh saminggu ka tukang hampir diambang perceraian. Nyeri hate ku salaki jujur. Lain nyeri ka mana security eueuh. Oh, kadi teu ujung atuh rek balik mah nya. Sing dipegat jurignya. Allahumma salli wa sallim wa barik. Cua rumah tangga abdi hampir diambang perceraian parah. Umur-umuran abdi 24 tahun rumah tangga kakarek kamari pasya rongkah tapi ning ngeri hati. Tak bisa dibohongan tapi kan kaya nagenan cancagor ece. Masih keneh menyimpan rasa dendam. Rek teu dendam kumaha, rek teu keuheul kumaha tuh ce, abdi balik ngaji nya capek. Ku salaki dipangleuh, datang abdi ngaji, salaki teu ngajawab salam, abdi maca meunang 3 kali salam, assalamualaikum. Biasana salaki teh geus dipayun menyambut dengan sun pipi kanan pipi kiri. Mama, ceuh menekat mesra, menekat manja harita mah boro-boro Kang MC. Abdi maca salam ge teu nemalan jemedud. Waalaikumsalam. Unikum bukakeun ku naon ah lapar ati teh nu mang nyangukeun geus dahar mah hayang kopi teh hayang nenen mung tak kudu disalah ditawarkeun atuh wae ceuk sok kecege ka salaki sok sagala ditawarkeun tapi salakina lamun keroba tuh geuning aku cicing mah newak jurig nu eueuh ieu mah make baju beureum ngaku ceuk berarti ieu mah awewe ada uang abang tidak ada uang abang. Awe jaman ayeuna mah kitu salaki balik nyoba meuli kongkorong sagala dipencetan ditawarkeun. Aa arek mumpung beurang. Dibere goyangna ge meuni goyang gayung. Dijual we kongkorongna teh deui ceuk eueuh goyangna teh Kang tinggal gayungna wungkul teh. Mana lo ceuk? Ku abdi ditawaran hayang nenen mung naon atuh ateh geuninganan masalahna ieu mamah maca salam teu ngajawab jiga nu keuheul. Keuheul. Mama teh capek balik ngaji bohong cenah lain ngaji ieu mama mah tas ulin naon alesanana sok aa saksi ka mana tah taroskeun ka supir supir mah bisa dicocok cenah sarepeh dibere duit ge naon alesanana mah enggak tas ngaji dina bagasi eueuh berkat nya euy kaya lamun tentu apa ari mama teh tas di Cirebon nya hajat naon kawinan. Biasana ge tina kawinan mah sok aya kueh panganten. Aduh, kajung mah susu tadi itu aku da buning. Ieu mah margi tos jadi kebiasaan. Nu tos biasa ieu mah nu biasa kitu upami uih tina hajatan kawinan teh sok aya kueh panganten, aya bolu, aya buah-buahan, aya beas ieu mah nu biasa, mang aos nu biasa. Cenah buning mah di dieu teh biasanya biasa. Abdi mah moal seueur pamunut ka Bu Ning, nu penting Bu Ning jeung Mang Aos abdi uih ti dieu tong nyieun pipaseun jeung salaki kitu we. Daripada abdi kudu pasea jeung salaki mending ribut ti ayeuna jeung Bu Ning dah. Subhanallah. Ceuk. Ibu. Aya ieu teh? Bu aya. Bu aya. Karunya ieu panganten doi. Eh kadenya buka we atuh maskerna tuh. Karunya ieu teh panganten teh nuju ngawirid ceuk. Kita tadi ngawirid ge ping-ping cak-cak ping-ping toke. Ping-ping cak-cak ping-ping toke. Naon sok ade hartina teh ka harti Bu Haji mah ping-ping cak-cak ping-ping toke. Hayang geura dipecak peuting engke. Heeh. Subhanallah. Neng Tite cep ade bageur kasep gelis. Naon cenah ieu? Mang security naon eta nu riweuh? Tu jajan balon. Nikah teh cep ade neng Tite ibadah. Bahkan nikah mah eceuk disebutna ge ibadah spesial seperti martabak. Kan ada martabak spesial, pakai telur, mun martabak asin. Aya deui pakai kacang kalau martabak manis spesial. Jadi nikah teh neng spesial pakai telur. Yes, pakai telur. Cep ade nikah teh spesial pakai kacang. Yes. Tujuan nikah neng Tite cep ade doakan we aja lah sing bahagia dunia akhirat kitu.
Kumaha cenah Bu Haji ari bahagia kieu cep adek Neng Tite lamun dina rumah tangga. Boga pakaian weuteuh, dahar seubeuh imah. Pageuh pamajikan carang reuneuh, kolor teu weleh baseuh, da unggal peuting ngeureuyeuh. Sabalikna tina bagja Neng Tite sangsara, ari sangsara, hate capek, jantung kusut, awak begang, panon colong, pikiran sulit, dienterep ku bingung, diprovokasi ku khawatir, pikiran sumpeg.